moral bangsa geus kos kieu. Geus teu ngatur ku ari. Geus teu nuturkeun ka Kanjeng Nabi. Seakan ngabohongkeun ka Kanjeng Nabi. Awas. Ketika Kanjeng Nabi nita salat jelema geus teu salat. Ketika Kanjeng Nabi nita puasa ambalayah nu teu puasa. Terbuka ku ari mah teu puasa teh. Ketika Kanjeng Nabi nita zakat jelema geus teu ngazakat. Ketika Kanjeng Nabi tita nutup aurat bagi wanita ku ari geus terbuka. Ketika Kanjeng Nabi ngaharamkeun mabok jelema marabok. Ketika Kanjeng Nabi ngaharamkeun zina jelema zararina. Ketika Kanjeng Nabi ngaharamkeun korupsi maling jelema korupsi jeung maraling. Berarti ngabohongkeun ka Allah, ngabohongkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geus sing hade ulah aman-aman. Urang aman jasa. Numantak di dieu make bahasa nage. Apa amina ahlul qura? Maka apakah ngarasa aman ahli nagara anu ngabarohongkeun ka Allah jeung ka Rasulna? Geus ngabarohongkeun ka instruksi-instruksi Kanjeng Rasulullah anu dilanjutkeun ku para ulama. Ngarasa aman layat yahum tina datang nabasuna siksa kaulan wagung cek Allah bayatan tipeting ulah ngarasa aman sia tea kusabab sia moral sia tea geus lain islami sia geus ngabohongkeun ka Allah sia geus ngabohongkeun ka aing cek Allah sia geus ngabohongkeun ka Rasul aing awas sia ulah ngarasa aman datang na siksa aing ke peting ku aing sia disiksa wahum naimun sia keur melolor hareus disiksa ku aing sia. Yogyakarta gempa peting bre. Masya Allah gofiluna anu keur poho karena siksa ku hari matu para rooja kabehan ge urang inget sote di jero pangajian ja ngis kala luar maja paroho kabeh ge. Kumaha para rohona? Atuh kiai bae ge sanggup nonton TV ti isuk datang ka magrib datang ka peuting kiai ada kiai. Goblok teh si kiai. Tolol teh kiai. Lah, cek jeung aing mah minggu hareup moal ngaji. Deui na ge. Atuh kiai berjamaah jeung santri nonton main bola di TV. Cek jeung istiqomah jeung. Kan pohoka Allah eta ngaranana pohoka Allah. Geus puguh nyana beralasan ieu mah jeung kiai boga TV ge jang ngadengkeun berita tu kumasia bae. Sia-sia nu boga tu sia-sia nu bisa atuh aing mah jeung teu hayang teu naon. Allah satu sia teu kudu ngomong ka aing. Bener sia kitu, bener sia, salah sia, salah sia. Ya ternyata tu karariu bae jadi TV teh. Kiai baheula mah kula nosok di dongeng-dongeng kapan kiai haerun teh mun urang nyaba di hareup aya kitab mun nyaba kabeneran nyana keur aya di patengahan aya kitab mun nyaba keur di dapur aya kitab mun nyaba nyana keur di luar aya kitab ja kitu kiai baheula mah kiai kuari mah jang paranti nonton TV di hareup TV-na aya jang di tengah TV-na aya jang di dapur TV-na aya jang urang dapur di kamar ge aya TV kiai kuari mah TV bahkan kurang puas meuli HP-na ge nu gede teh nu aya layaran HP naon geura tuh sia mah nyahoban keur ngising ge nonton TV ngising nonton TV berarti kan rusak jasa ieu. Rusak jasa, masya Allah. Tapi orang ngarasa aman baik ku karusakan eta. Numantak ayah Hamzah, fa amina ahlul qura. Hamzah lil inkar lil taubih. Hey, masyarakat Indonesia, cak Allah ya cak Allah. Ulah ngarasa aman sia. Fa amina ahlul qura. Ulah ngarasa aman sia. Ku ahli-ahli negara masyarakat masyarakat ngabohongkeun ka Rasul aing. Urang ngarasa aman tina datangna siksa aing. Ke, sia ku aing, sia keur malolor ku aing didatangkeun siksa digempakeun sia ku aing. Cara umat-umat nu baraheula ku bolon-bolon teuing sia. Eta tangku situ ulah ta. Afa amina lil inkar. Atawa li taubeh.
cek Gusti Allah. Ilmu aya di sia, pangarti aya di sia. Masyarakat amburadul ku sia diantepkeun. Aduh, sia teh kunaon ngarasa aman-aman teuing atuh sia teh. Kana datang na siksa aing ku bego sia teh. Ilmu sia teh eta teh titipan ti aing kunaon? Ilmu sia teh teu ngajagaan ka sia. Eta teh hawa nafsu sia nu pohara jasa. Hehe, cek Gusti Allah. Nanaonan sia, nanaonan sia, tau beda. Kutolol-tolol ting sia tuh. Duh, lu masyarakat ahli negara anu geus rusak, tapi sia ngarasa aman be. Deleukeun sia, lamun sia ngarasa aman be. Kade sia, deuleu umat nu baheula. Umat nu baheula ngahinakeun. Naon kitu ngaranna? Teu nurut ka Rasulna, disiksa ku aing. Siaga ahli negara, ahli Cikupa, ahli Balaraja, ahli Curug, ahli Sepatan, ya disiksa ngan silomo. Aman. Sebab eueuh nu zina di Cilomo. Mantep. Nu mabok eueuh. Nu judi eueuh di Cilomo mah. Aya ge di Balaraja ngan di deuleuk KTP-na urang Cilomo. Aya nu zina di ditu di Cikupa. Barang dikatewa ku polisi KTP-na suka mantri. Ngan nyana di luar, jadi tetap diri mah diamankeun. Sebab di luar gitu. Paling goyang seitik lah. Ya Allah ya Rob, sing hade urang ulah aman-aman ka hade. Ka hade. Allah geus ngadongengkeun umat-umat nu baheula anu teu nuturkeun ka Rasulna inkar ka Rasulna disiksa. Atuh sarua nu kuari ge marukan kumaha. Ya Allah ya Rob. Awa aminul qura ayatihum basuna duha wahum yalabun. Jeung deui apakah ngarasa aman, ngarasa tenang-tenang bae ahlul qura, ahli-ahli nagara, khususna di negara urang ieu kabeunan kitu ngaranna negara Tangerang. Kade ulah ngarasa aman tina datangna siksa ku sebab masyarakat geus teu nurut ka Rasul. Titah ulah mabok, marabok bae titah ulah zina, zina bae titah ulah maling korupsi, tapi nyana ngagawean bae titah ulah kredit, makin menjadi-jadi kreditan. Cek jar ulah ngadengekeun kiai di Cilongok, mendingan ngadengekeun ka nu ngahalalkeun bae lah jasa rua bae itu kiai ieu kiai. Awas ya tsunami datang sia. Ulah ngarasa aman. Ahli-ahli nagara tina siksa Allah. Sebab telurut ka Rasulna. Awas. Awas ya. Siksa ku aing cek Gusti Allah. Duhan waktu duha. Wa hum yalabun ketika nyana heureuyan, uulinan, ameng-amengan keur lalagan. Dele Aceh waktu duha. Tsunami keun ku Gusti Allah. Yogyakarta peuting ku Allah. Berang Padang. Masya Allah kan. Urang tenggis ditegor ku Gusti Allah tuh galunggung dele. Tuh Yogyakarta, tuh Padang, tuh tsunami. Tuh Ciamis, Pangandaran disunamikeun ku Gusti Allah. Sukabumi digoyangkeun ku Gusti Allah. Garut. Ieu ge panas termasuk tegoran ti Gusti Allah. Kana ulah ngarasa aman. Kusabab pemerintahan urang tina tahap awal deuk ningkatkeun pertanian swasembada. Dipersiapkan kumanehanana alat-alat, berbagai alat-alat berat yang dikirim ke berbagai kabupaten-kabupaten. Geus diinstruksikeun di luhur. Tetapi rencana tinggal rencana. Allah anu ngabogaan. Stop ku Gusti Allah hujan. Di Sabang sampai Merauke hujan. Kuari nyeunan hujan bae geus sabaraha miliar pemerintah. Emang iya hujan teh anang asil lain. Siapa teh nyahona naon? Ditanya geus hujan, entos kiai alhamdulillah banjir, aya guludugan. Oh, wah. Sabaraha miliar kuari
kerugian, lain kerugian ieun-ieunan hujan, nembakan hujan. Eta ge kudedeuh kene ka masyarakat daripada panas dasar. Tapi can aya hujan nu asli ti Gusti Allah. Ini kumaha coba ieu? Pertanian sabaraha ribu hektar, sabaraha ratus hektar, sabaraha ribu hektar di berbagai kabupaten. Anu geus teu kaalah telaan ku hari teh. Masya Allah. Tinggal aya karawang-karawangna doang geus lain tina cai hujan, tina jati luhur, tina kiriman jeung itu. Senyaho urang jati luhur lamun disaatkeun ku Gusti Allah. Dak nu madak diurang we diurang sadane bocor. Ternyata PDAM na teu jalan jang kota mah. Rahasia Allah. Saat sumur eueuh caian sadane kandas, bendunganana bocor. Nu kasedot adalah taneuh. Ini kumaha deui? Rahasia Allah. Keur ditegor urang ku Allah sia de. Kunaon urang ngomong kejadian alam, kejadian alam, kejadian alam, kieulah alam, kieulah alam. Balikeun atuh pikiran. Ieu langit nu Allah, ieu bumi nu Allah, urangna nu Allah, kita nurut ka Allah, ketika teu nurut ka Allah melalui rasul jeung ulama nu balalener, teu nurut sia-sia wae. Ieu kakarek tegoran-tegoran tetep bae, sugan aya pamarentah anu ngadengungkeun tobat can aya. Sugan aya kiai hayu urang tararobat can aya. Kebae kiai geus nunggu instruksi ti pamarentah. Sebab naon aya instruksi mah sugan bae aya ieu. Tama mual beres tobat kos kitu mah timbul tina nurani. Nurani atuh timbul ieu, masyaallah. Masyaallah karing. Arares amat. Tuh. Urang lamun nyebut nurani, ngeureun asup ka jero hate. Tamun nyebut birani, simba eta mah. Iya. Nah, ya. Tegar ku Gusti Allah. Ulah ngarasa aman, hei ahli Cikupa. Ulah ngarasa aman, hei Sepatan. Ulah ngarasa aman, hei Tangerang. Seluruhna, bupatina, instansina, para kiaina, ahlul qura. Kabeh berarti tina pejabat ulama jeung masyarakatna. Amin ahlul qura. Ulah ngarasa tenang-tenang bae dibere panas ulah. Tah, titah tobat tah coba. Beuh, lamun aya bupati kuari ngayakeun kitu pembersihan, tidak boleh ada yang mabok. Ketika ada yang mabok panggil, gesel. Ketika aya nu zina panggil. Mun aya randa bawa ka ditu ka pendopo, amankeun ku bupati, mantap. Cek bupati teu kudu dititah kiai teu mah. Aya erang da diamankeun mah. Kabehan kula nungguan. Sumantak ahli-ahli Allah mah ku ari ge hudang ti peuting, henteu mikiran sorangan. Mandi, salat. Terus tadarru ka Allah, tahajud, salat hajat. Terus ka Gusti Allah, ya Allah, ya Rabbi. Ieu tegoran ti Gusti panas lain lalagaan. Lantaran can aya tanda-tanda deuk hujan, menurut ahli palakan kadeuleuh tanda-tanda lamun deuk aya hujan mah. Duku kula dicaritakeun kamari teh lantaran malaikat nu ngagegeuhna per taun, per bulan, per minggu, per harina teh aya ngaran-ngaranna, nyana selalu mere tanda-tanda lamun deuk hujan mah. Malaikat poe ieu teh, malaikat kukula moal dicaritakeun ngaranna. Mun urang nyaho bahwa nyana teh mere tanda deuk hujan, malaikat anu ngagegeuh poe ieu. Malaikat anu ngagegeuh dina minggu ieu mere. Di antarana tanda deuk hujan teh aya angin anu tiis kana ceuli. Cek malaikat ku aing dibere ketika endek hujan asli ti Gusti Allah, ceuli katiup ku angin tiis tuh mulai. Aya, siapa teu lokom perhatikeun kan? Tiup ku malaikat ditiup teh. Malaikat teu lok main-main, malaikat memang main-main. Teu bae mun malaikat main-main bahaya. Mun aya malaikat lalagaan kamari keur taun baru jelema make trompet patayat patayat patayat, malaikat Israfil neuleuh, wah nu aing jadi tiup ya ku aing blot atuh bagi amat silaka ujiannya mun kumaha gitu. Malaikat bantu terpancing, emang kipu doli terpancing. Lamun malaikat Israfil terpancing, urang geus aya di mana meureun.
Atau nanti ceknya naik menungguan instruksi baik. Teman dek mahasiswa di Bandung, dari Bandung mempertanyakan ke dosen, Pak, ya saya mau bertanya, ada apa? Malaikat Jibril itu kan tugasnya memberi wahyu, membawa wahyu kepada para rasul. Iya. Sekarang kan rasulnya sudah tidak ada, berarti dia pensiun. Yang mau saya tanyakan sekarang kerjaannya apa? Teka jawab gue dosen. Teka jawab gue dosen. Iya ya apa ya? Esek. Terus bertanya di universitas, bahelama IAIN Cipadung, kuarima UIN meren, terus datang ke sababara universitas, naik, terus Katrisakti, ka ITB, teka jawab ku dosen. Ayalah kiai nusok di masjid bae, nu magahan agala palingnya 20-an, nu bari batuk bae. Asal maca wa yajibulil mukallabi. Asana iya, bisa ngajawab mah iya. Nyana nanya, kai, ya, saya mau tanya, ada apa? Malaikat Jibril kan tugasnya membawa wahyu kepada para rasul. Benar, pinter ujang. Tapi kan kuari rasul geste aya di akhiriku Kanjeng Nabi urang. Iya tugas malaikat Jibril berarti pensiunnya. Atun tejang teu pensiun. Naon atuh kuari tugas? Kuari tugas malaikat Jibril mah ngumpulkeun batu. Ngumpulkeun batu. Jang naon? Jang meupeuhan sia. Ini dia gaditu bisi ka peupeuh. Bisa da kiai. Aing jeung kos kieu mah jawabanana ye. Jago tuh kiai. Kabe dosen-dosennya ge bakal ditimpahan ku batu ku malaikat cekena. Pan. Yeh, malaikat Jibril teh kuari ku bom. Batu geus loba jasa tuh. Duk ditimpah-timpah kunjuk. Anu bener ge? Yeh, sia teu percaya ka aing. Marah kiai. Tadi mah batuk bae kuari teu ja. Marah mari kiai. Bakal ditimpahkan ku malaikat Jibril ka para mahasiswa, ka para pelajar SMA, SMP, SD, KB, termasuk ka para pejabatna, bakal ditimpahan ku batu ku malaikat Jibril. Ulah tenang-tenang sia cek eta kiai. Ih, kiai kolot juga gak amat cek eta. Bisa jadi kos gitu. Ah, lantaran dosen-dosenna, pejabat-pejabatna jeung kiai-kiaina geus teu nurut ka malaikat Jibril. Kita nurut ke wahyu yang dibawa ke malaikat Jibril ke para rasul. Kakadeng bayi ujala batu sing gelebung. Tihelah kanu nanya kain sia. Ampun, ampun. Jangan. Balik sia nyana. Aing mal nanya-nanya deh kanya nanya. Ayang aing. Aduh, serem jasa tekiai jakena. Iya awa amina ahlul kuro. Masya Allah. Mantap, ulah sembarangan nanya ke kiai ahli Allah mah. Bekal malik kan nyana sorangan. Itu kiai sok diuk baik itu emang kumaha kitu jawabanna? Beuh. Meyakinkan kiai kos kitu. Geus, datang mahasiswa barang datang ka imah aing bingung cenah deuk nyieun artikelna ya bingung ye makalahna kumaha ye masa malaikat Jibril ngumpulin batu. Jadi bingungnya nage. Aduh aing, aduh sakieuna teh. Ih, datang deui teh mahasiswa. Datang deui mahasiswa. Kiai jangan sembarangan sakieuna. Ini harus berdasarkan dalil sebab saya sedang membuat itu makalah yang akan diajukan ke dosen. Jadi kalau saya ini bertanya harus ilmiah jawabannya. Diuk, siap bego. Oh, nyana enggak geter-geter. Aing sekali ieu cenah lah geus lah, moal nanya deui geus aing mah. Aih, dibere ayat nih. Afa wa aminalul qura. Dua ayat. Afa aminalul qura ayatiyahum basuna bayata wa hum naimun.
awa amina lul qura ayati umma sunadu wa hum yalabun. Emang tiba heula ge malaikat Jibril anu dititah nyiksa-nyiksa ku Gusti Allah teh diinstruksikeun ku Gusti Allah melalui malaikat Jibril, Jibril balikeun itu nagara anu dicicingan ku kaum Kanjeng Nabi Lut, balikeun. Jibril anu dititah, Jibril itu bere angin kaum Kanjeng Nabi Hud, tiupkeun angin, instruksikeun. Jibril anu dititah. Nah, baca ku si ayat ieu. Ketika dosen ngadidik geus teu kena Allah karena materi jeung duit. Ketika rektor hanya untuk mencari sesuap nasi di universitas jeung di institut. Ketika kiai ngajar geus teu ikhlas, hanya memamerkan ilmu-ilmuna di berbagai majelis taklim, berbagai kantor dan berbagai tempat-tempat. Tunggu tanggal mainnya, Jibril bakal datang nyiksa kiai-kiai tersebut. Kadenge ku teu siap mahasiswa. Geus kalau mau nanya di sabar siap. Edit siap kan itu. Diperdalam kunya na ieu ayat ieu bener. Begitu diperdalam ceriknya. Dibere hidayah ku Gusti Allah. Setelah hidayah neangan guru, kapanggihlah jeung seorang wali Allah nyana berguru, ditinggalkeun kunyana. Pendidikan-pendidikan formal anu nyana meunang kitu. Ngaji atau sekolah dididik di SD SMP orang Indonesia moal dibejakeun ngaranana hirup keneh. Moal dibejakeun ngaranana hirup keneh ku aring geusan nyana mah. Tetapi setelah saya sarjana geus ditinggalkeun dipiceun mun di urang kimo pasir eta teh sarjana hukum esa dipiceun ku nyana ka sarjananana topi nu hideung nu aya buntutan ka dieu teh. Masterna geus eueuh, eta kimo pasir tanya ka kimo pasir. Salah saurang deui mahasiswa nu ieu nu kukula didongengkeun nu bertanya-tanya tentang malaikat Jibril, dijawab nu ngajawabna geus maot kiai di Bandung. Nah, ku ari nanyana ibadah ka Gusti Allah. Bahkan menteri penerangan Harmoko datang ka manehanna. Terus diskusi jeung Harmoko, mantek Harmoko kuari henteu berkeliaran ge, selalu jeung manehanna bertobat. Je, lamun Harmoko baheula jadi penti penerangan, ditambah deui menteri luar biasa, ditambah deui menteri luar kebiasaan. Nyana geus bungah mana kuari? Geus tobat nyana mah dipenta kuari, dipenta. Komentar tentang Indonesia teu daek. Geus teu daek. Sulit saya untuk mengomentari di Indonesia. Cakar mau kau hirup ke? Nego ada mau kau nge? Enggak, saya mau dipenta sabaraha. Kitu penggede datang ke manehanna sabaraha. Wartawan datang ke Harmoko tetap bungkem. Sulit. Sebab itu bekas saya. Sebab dari saya lengser bukan makin membaik, makin hancur. Sejak saya menjabat saja sudah begitu, apalagi sekarang. Jadi mau membicarakan tentang Indonesia bagaimana? Harmoko na hirup ke ini? Jadi nak kiai nang nyana, ulah nanyakan ke aing. Saya kiai nang di mana nyokos itu ulah sok nanyakan, swaikan siap aing. Je, tuh, emang kumak. Embungin nyana mah. Embungin, tidak mau saya. Eta teh kos kitu teh dipublikeun di koran. Sebab naon? Ngisinkeun bangsa. Orang luar negeri emang teh loba nu datang ka Harmoko di Inggris, di Amerika. Loba nu datang. Tetapi apa pernah dijawab tentang Indonesia? Tidak. Ketika nanya tentang Indonesia, tanyalah kepada pejabat yang sekarang sedang menjabat. Ketika ditanya bagaimana Pak Harmoko tentang Presiden Jokowi, Jokowinya masih hidup, tanya Jokowi. Bagaimana tentang PDI, Megawatinya masih hidup, tanya Megawati. Harmoko geus teu daek. Masya Allah, hebat jasa. Geus teu nama. Kuari mau sajadah, sholat. Boga perusahaan leletika jang sakadar nutupan kabutuh manehanna indah jasa hirup tah nyana sering berdiskusi jeung mahasiswa eta kabeneran aya guru seorang kiai ahli Allah nyana ngaguru kadinya asup ka jero hatena ninggalkeun dunia perpolitikan perekonomian perbudayaan kuari menuju ilahi Allah subhanahu wa taala ilahiyat bedas lain lalagan ye. Lamun ahli negara wari brutal moralna rarusak kemudian tersadar
ti mimiti anu ngagogoh dia ta wilayah kabupaten bupati jeung instansina provinsi gubernur jeung seperangkatna luhur RI 1 para kiaina baik di MUI tingkat atas, MUI tingkat daerah, MUI tingkat kecamatan tersadar dulu kebangkrutan moral bangsa. Awas cakku si Allah ulah tenang-tenang atuh sia siksa kuain sia mun teu penting barang kuain sia disiksa ulah nungguan siksa ieu geus tegoran lain lalagan gunung nu kuari batuk bae geus sabarang gunung geus teu bisa di obatan batuk bae terus teu gunung merenta mah geus aya ieu kan virus bari di jero ieu geus teu bisa masyaallah lain lalagan ya di urang teh panas sing hade tegoran ti Gusti Allah hujan hanya sekedar buatan jang supaya miiskeun daerah ulah terlalu panas hujan asli mah asup ka taneuh timbul cai ti handap ka luhur ya henteu hujan asli mah lain deui lamun tas hujan jukut jarara di harejo ya henteu kitu coba tetapi tetap urang alhamdulillah rada tiis bae. Ngan lain eta, coba nu kudu disadarkan lain hayu babarengan lain hayu kompetisi jeung Allah. Panas hujankeun ku aing, panas hujankeun ku aing. Aing geus bisa nyeun hujan, aing geus bisa nembak hujan, aing geus bisa. Ye, cek ku si Allah, dipanaskeun leuwih mantep sia ku aing. Ye, sembarangan cek ku si Allah. Lain hayu nasehatan masyarakat dulur. Wayahna coba nu mabok eureun mabokna ke geus musim hujan mabok deui. Kesehatan Golkar sama kos gitu mah. Tiluk bareres. Lo bener kan kesehatan anak. Masya Allah Karim. Naya ditegor ku Gusti Allah. Dele umat nu baheula. Tenurut ka Rasul siksa ku aing. Tidak menutup kemungkinan. Kuari tenurut ka Rasul aing. Siksa ku aing. Ulah ngarasa aman sia. Nonton TV bae. Nonton film bae. SMS-an bae. HHP-an bae sia. Dan lain-lain sebagainya. Terus korupsi. Terus maling. Terus zina. Terus mabok. Dan lain-lain sebagainya deleukeun ku aing mun teu berat penting siksa sia ku aing. Na'udzubillah min zalik. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallah illal qawmul khasirun. Maka apakah ngarasa aman ahli ahli negara kana panyandupa ya Allah yang istidrajuhu kana panyungkun Gusti Allah terhadap ahli negara binikmatiku nikmat diberi kanikmatan ku Gusti Allah ahli-ahli negara terutama di Indonesia sebab di Indonesia mah dipikabi tahu negara-negara sajen loba kanikmatan anu timbul ti bumi anu ti diri urang kanikmatan sehat kanikmatan segala rupa loba dibere ku Gusti Allah hasil bumi anu luar biasa urang digali dihandap timbul emas digali dihandap timbul logam digali dihandap batu ambalaya geus puguh di Garut tiba heula ge aya batu-batu Garut kuari mah batu Garut teh aya nu beureum aya nu koneng baheula mah khusus batu Garut teh ngan hejo unggul saingan jeung jamrut lantaran boga kekerasanana anu luar biasa ketika geus ngencrong bagus batu Garut seimbang jeung jamrut baheula kuari mah nu koneng aya nu beureum aya nikmat ti Gusti Allah eta teh panyungkun ti Gusti Allah jang ibadah dikaluarkeun deui di ditu di Medan batu bacan dikaluarkeun deui di Aceh batu giok dikaluarkeun deui di berbagai daerah masyaallah batu ieu lain lalagaan di urang mah subur jasa ti mimiti emas baheula mah ngan cikotok doang ku ari mah di Palembang timbul emas di Garut timbul emas dan lain-lain sebagainya geus puguh di Brebes mah emas teh sakopeah mah lulu lain lalagaan emas mah lulu emas tono tama logam teh perak teh perunggu teh ya Allah ya Rabbi lamun urang ningali pabrik besi baja di koran waya di urang lain lagan teu beak-beak besi datang kanu jadi direkturna datang kanu jadi bos-bosna urang Australia urang luar negeri urang Indonesia hanya jadi karyawan biasa masyaallah karim
geus puguh lamun urang nyaritakeun emas anu aya di luar anu dibawaan ku Amerika, urang mangan sakadar memandang dipuatkeun ka kapal, diproduksi di urang, diproduksi di kapal, gelenyeng dibawa ka ditu, urang nu bogana sebagai bangsa Indonesia ngan sakadar neuleu doang. Nu untungna hanya penggede di luhur jeung Amerika. Nu urang teh lain nagaranya, nagara nu urang, urang bayar pajak terus-terusan. Ketika urang tuh bayar pajak, marahnya anak. Tetapi keuntungan anak lain dipakai ngebangun bangsa jeung negara hanya nyana doang. Ngan presiden urang mah tetep henteu korupsi henteu. Kanyawan teu korupsi na nyana mah kempleng. Atuh gendutan aja pendi ja. Nyana mah. Iyalah afa amina ahlul qura. Ayat yahum basuna bayata wahum naimun awamina ahlul qura ayat yahum basuna duha wahum yalabun. Apakah ngerasa aman ahli negara karena panyungkun Allah disungkun naik jabatan tetadina jadi setap wari naik jadi camat indahkan daiku pak bupati langsung naik jadi sekda, langsung naik deui, bahkan bisa jadi bupati, bisa naik jadi gubernur. Eta teh hakikatna mah meunang ti Gusti Allah. Yeuh, naik jadi menteri, naik jadi RS, awas panyungkun ti Gusti Allah, dibere jabatan kade mun teu dipake ibadah siksaan wae. Ketika disungkun ku Gusti Allah, usaha ieu maju, usaha ieu maju, usaha ieu maju, maju. Wow, jadi kelas urang teh di dunia teh mungkin tina 100 pengusaha dunia, urang teh bagian anu kesekian anak. Weh, luar biasa panyungkun ti Gusti Allah. Leletikan anak, urang dagang, nu tadi nama biasa bae, kuari bade da maju, panyungkun ti Gusti Allah. Pake ibadah, nurut ka Kanjeng Rasul. Henteu nurut, siksa. Ketika orang dibere awak sehat, orang dipake muyah maye, lalagan, hereuyan, pake maksiat ka Gusti Allah, disungkun ku Allah. Dah, cak nyana aing teu nanaon. Awak aing dipake maksiat ge geuninganan Allah kieu bae ka aing mah. Deuleukeun sakedeung deui, panyungkun ti Gusti Allah bakal dicabut, diganti ku siksa. Sing adi lain lalagan. Nah, nu mantak ditegur ku Gusti Allah, afa aminum makrullah. Apakah merasa aman ahli negara karena panyungkun-panyungkun Gusti Allah dengan nikmat awas bakal diberi siksa sekaligus kade pala ya'manu makrullah teu ngarasa aman karena siksa Allah teu ngarasa aman karena panyiksa Allah illal qaumul khasirun kecuali kaum-kaum anu rugi jelema nu ngarasa aman jelema rugi. Jelema nu ngarasa tenang, jelema rugi. Jelema nu ngarasa indahoy bae tenang-tenang bae. Awas siksa ku Gusti Allah. Baik siksa perorangan atawa siksa keluarga atawa siksa sakrempok daerah atawa siksa secara nasional. Awas sing ada. Ngeulah. Urang ditita babalik ka Gusti Allah. Sanajan pamarentah urang bupati urang can ngainstruksikeun tobat. Wayahna urang masing-masing di lembur lobakeun tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Besi aya nu brutal mabok zina tegor ku urang. Besi aya nu judi tegor, besi aya nu maling tegor. Kade ulah nangtangan ka Gusti Allah lantaran nu ngarasa aman eudeuh kecuali illal qaumul kha. Sirun kaum anu rugi. Masya Allah. Kadituna bakal aya pertanyaan deui awalam yahdi lil ladzina wallahu a'lam.